Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade ngajelaskeun materi video pembelajaran kelas 12. Materi hiji aya carita wayang. Pengertian carita wayang. Hartina carita wayang nyaeta carita anu sok dilakonkeun dina pagelaran wayang. Aya struktur carita wayang. Murwa, nyandra, kakawen, antawacana, tutup lawang sigotaka. Di dieu aya unsur-unsur carita wayang. Nu kahiji tema, nu kadua galur, nu katiga tokoh atawa pelaku, nu kaempat latar, nu terakhir amanat. Lanjut, aya rupa-rupa wayang. Di dieu aya wayang purwa, wayang gedok, wayang titi, wayang beber, wayang klitik, wayang krucil, wayang wong, wayang suluh, wayang golek, wayang lipingong, jeung sadayana. Sumber kulara dalang Sunda. Aya Babad Lokapila atawa Arjuna Sastra Batin,